Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur-dulur sadayana, dulur selembur baraya sanagara mugia sadayana ayeuna aya dina keayaan sehat wal afiat, sehat lahir sinareng batin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Patepang dangu deui sareng abdi tukang dongeng, tukang ngawadul nu sakapeung mah tukang ngacamplung. Ayu pamirsa dongeng Sunda sadayana urang sami-sami deui ngadagukeun ieu carita nyaeta carita lalampahan Ki Selud nu ayeuna teh tos bagian kanu 63. Supados teu nyangkolongan waktos, hayu bae pamirsa dongeng Sunda sadayana urang lajeng ngadangukeun ieu dongeng. Dina episode nu ka-61, 62 berarti lain 63. Dina episode nu ka-61 kapung Ki Selud teh ditepungkeun jeung Ki Junet. Nu tuluy ku Ki Junet teh Ki Selud ditepungkeun deui ka guruna nu nami Ki Buyut Jayajati atanapi Ki Buyut Jati nu aya di tengah dayeuh. Nu juntrunganna Ki Selud di sidang disaksian ku nu haladir kasih nu ngaran Ki Suratma nu dina episode nu tos kalangkung teh Ki Suratma kalalakonkeun jadi salah sahiji muridna Ki Buyut Jayajati. Santos Ki Selud di sidang numutkeun bukti-bukti nu katingali nu teu bisa kabantah deui ku Ki Selud. Eta nu nami Ki Selud salajengna diputuskeun yen manehna bakal dihukum. Itu cerita Ki Selud harita bati pasrah bae ngan saacan hukuman dilakonan. Ki Selud nyarios kasadaya wae rohangan imah eta. Punten ieu teh kasadayana utamina mah kapundhuru yen abdi teh naon dina ieu kaputusan bade kenging hukuman. Nanging sateacana sim abdi bade aya pamenta supados tiasa ngobrol paduduan sareng sabab aya pasoalan nu kudu diobrolkeun nu kacida penting pisan ngan abdi teh hoyong paduduan bae jeung pun guru cek Ki Selud. Beri obroleun naon kitu cek Ki Junet. Nya aya bae atuh. Tos nya tuh nu liana wayahna keluar heula cek Ki Buyut Jati sumunu surti yen Ki Selud aya beja bewara nu hade jeung penting ngeunaan selak seluk ngeunaan para garong nu keur ngagalaksa. Nah kududuan sagala kitu Kang Selud cek Ki Junet. Wayahna keluar heula tuh cek Ki Selud. Tungtungna nu liana keluar ka asup Ki Junet jeung nu boga imah aya 20 menitan mah Ki Selud jeung Ki Buyut Jati aya di jero. Teu pati dila panto dibuka. Nango bae Ki Buyut Jati nango. Uluna nohol dina pintu. Junet Suratma ka jero heula cek Ki Buyut Jati. Ki Junet jeung Ki Suratma ka jero tuluy panto ditutup deui. Nu di luar pating harareos. Nah urang teu dicelupnya. Duga atuh euy. Sigana mah pasoalan nu penting pisan jeung rahasia ieu. Nya pun urang ge sarua atuh warga di dieu nu sarua kudu apal ngeunaan naon bae nu bakal dimusawarakeun ku para pupuh di jero cek hiji jelema mairan deui. Nya nurut bae atuh. Itu cek jelema hiji deui. Pokona mah di luar teh aya kana 10 urang. Daripada orang kabeh ngabagu bae di dieu mendingan gesok arani ke tempat sewang-sewangan ngajagaan wilayah urang sararea bisina aya bancang pake woh mau ngamuk gajah mata nu teu disangka-sangka nu ngajadikeun marabahaya mamalanukeun ketinganan ku masyarakat urang. Geura ari jaga di tempat masing-masing
cek jelema bukan tinggalin mah rada aya pamerna duka sahat mang ewok sugan siga nama eta nu ngajegan imah di surat mah atau disebut teh centeng nya tuh saya oge cek jadi gara-gara itu cek warga-warga nu tadi melu ngapring mawa ki sedut di pos katanya daya ngeun aya hiji warga nu rundag grandag bae mun hayang apal kana obrolan tilu jelema nu aya di jero rohangan imahna di surat mah maneh naon jero sia rundag grandag bae sok itu cek nu jaga imah tadi ki jedo sia watan rundag grandag teh ngaranna ki jedo ki jedo tungtung nama inti tidinya kecerita di jeroan imah di jero rohangan nu kasebutkeun eta imah teh imahna kaluarga ki surat di jero imah ki surat nyaritakeun sagala nu karanapan ku manehna ti mimiti awal datang jeung Ki Junaid tuluy nulungan hiji jelema nu keur dihurup ku para warga nepi asruk-asrukan ka jero leuweung mamawa si Waplang ceritakeun oge kunaon manehna balik deui atau anjog deui ka tempat nu ayeuna cenderana mah kabeh dibejer beaskeun sagala nu dipikeun nyaho teu di dinding kelir sindang silokan kabeh dibejak nu kalaman ku manehna dibejakeun ka guru jeung nu aya di rohangan ngan pangalaman rek dihakan buahaya mah sawaktu keur cecebok di sisi walungan mah teu bijak da isin beureun itu pangarsa guru cek selut santos nyaritakeun sadaya pangalamanana nah niat hade bet kudu anjur ngagabung jeung rampok deui milu-milu ngarampok sagala rupa eta hatina di dieu nya sakomplot ulu biung dina ngajalankeun hiji kajahatan cek Ki Junaid nu tita tadi masih keneh cecempat neumpeukeun ka kesalahan nya kula rumasa salah ku hal eta mah tuh tapi nage kieu Kang Junaid urang sadaya teh keur perang perang teh mah salah sahiji taktik muslihat keur nganyahokeun kalemahan pihak musuh nyata salah sahijina kudu bisa nyamar nyaru mun cek zaman tukai iraha ngejadi komplotanana disebut oge ngalondok atau jadi nyamar siga telik sandi cek seluruh di ulah pedah nyamar jadi rampok kula teh disalahkeun bae Kang Junaid bisa kompet daunkeun embal ke seluruh nyambung tinu omongan tadi nambah ngomongna rada nyurang artina lamun kula mampu numput ke wilayah musuh kulantaran nyamar urang sadaya ge kudu iatna yen musuh ge atawa rampok bisa melakukan cara nu bisa dilakukan ku kula nyata nyaru nyamar manehna ngalingakeun urang sadaya dina jarak nu deukeut bisa bae eta para garong nyamar jadi jelema biasa jadi jelema anu soleh hade gawean jadi jelema nu kira-kira urang teu nyangka yen eta teh salah saiji pihak musuh cai keselut deui bae Ki Junaid ngadenge omongan keselut tungtung nama teu ngomong deui tarangna kurang kerung ngadakeun ngaheueuhkeun omongan keselut geus dong para sia anggur mah sila hampura tuh sila omian kudu paeuyeuk-euyeuk leungeun pantai-antai tangan ulah rek patukang tongkong ieu jeung dulur saguru sababaina teh keur riweuh ieu kaya teh urang kudu ngahiji cek Ibu Jati ngawurukan ka para murid daya jang selut tepangkeun ieu salah sahiji murid kula oge nu ngaran Ki Suratma cek Ibu Jati bareleungna nuduhkeun ka Ki Suratma nu harita diuk bae sila gikeun Ki Junaid oh hatur-hatur nepangkeun kula teh selut sami-sami Kang kula Suratma putra kuwu Singapraba cek Ki Suratma keur jarong jon ngalobrol
kerjorongjon ngalobrol raket pantai imah teh muka. Aduh punten ieu teh ganggu sakedap kula teh tos tiasa kayelok itu cek hiji jelema nu umurna dina pangawakan mah katinggalina tos rada sepuh ieu teh kinten-kinten kana 60 tahunan sieun leuwih. Aduh ulah kalah kajongjonan euy. Aduh hampura kula teh pantamu di dieu teh naha ngadon nyiksa anu boga imah teh sok-sok mangatu kalabat ku calik cek ibu cati asa kaeraan beut dumeh manehna mah tamu ari nu boga imah aya di luar ieu teh kiku ramana den surat mah jang sedut wahaturan mbah cek kesulun bari munjungan ka Ki Singapraba ngaranna ge Gagayo Singapraba